Tah dunungan urang teh bakal aya warung penutupan. Warung naon penutupan gitu. Warung naon penutupan gitu. Warung-warung penutupan Ramadannya. Ulah aya warung sawalnya teu kengeng nya. Eta teh ngahambat ka itu teh. Iraha. Kudu eling ka pangeran kudu eta teh kudu eling ka pangeran kudu daek puasa. Lamun teu daek puasa teh eta teh ka ituna teh urang teh milik teh moal nambahan cenah. Cenah. Cek baheula mah nya. Ai urang tamat Ramadan mah eta teh rezeki teh bakal nambahan, bakal nambahan. Eta teh bakal nambahan teh urang teh. Moal eueuh ai ketua puasa. Lamun teu puasa teh milik teh saeutik teh. Aya mah aya ngan saeutik. Atuh atuh eta jadi mamala ka ituna teh nya kudu nyopan ka pangeran nya urang.